Kita on cam lagi guys. Bang Ejen, rada gancangan. Siap. Rada tiris itu. Sok Ki, depan Ki, on cam. Nah, ini Bang Kiki nih. Tadi sempat masuk angin. Terus dicari taksi. Sempat masuk angin. Sempat apa red flag? Red flag, cowok red flag. Ki, ente rada jauh Ki, speakerna. Speaker. Mic. Tahu. Jadi sih karena ieu ka Jogja Ki jeung Wih, sakit ada ya gitu. urang hoream loba teuing Sok we mencari perizinan atau Urang mah gampang. perizinan pemajikan. Budgetan sabaranya ke Jogjanya? Nah, bensin mah Total tiket total. kereta we urang mah 80.000 ge nepi ke Jawa. Bolak-baliknya 160 lah. Cara nunggu penginapan mah. Oh guys, ini kita dalam perjalanan pulang nih. Baturan orang Mandra hari itu baturan gawe kan teu boga lembur. Di mun lebaran teh cara kemana-mana hayang mudik merenya malingan urang Ki hayang mudik lah cenah kalebur di dinya cenah gas sekarang teh sok di Sherlock urang teh kieu eta mah bener juga teh rek euy geus aya di gerbang Kebumen poe eta teh padahal hujan padahal ke juga urang teh moal Ente mah tapi karena kereta wae urang tahun kemarin naik motor. Nah ayo naik motor mah urang. Kan kieu atuh lebaran mah waktuna lila. Jadi istirahatna cukup. Ai jiga kieu mah Jen salib Jen. Siap. Sampai unggul. Naik motor teh. Cengek. Oh atuh Sandra di kiri rada dikut. Pemandangannya luar biasa lah. Tah orang di dia pernah sekali tah. Kami Ngopi unggul sih. Tapi isuk-isuk. kira situ patengan ka tepon ra. Lain di dia belah di itu belah hareup. Situ patengan belah hareupan. Abi teh cicing di dia lur. Oh di dia. Nah kita tadi neduh di sini Nyuhan. Oh tuang fotonya, ayo nama. Padang edit. Dreo dikirin Dreo. Videonya mantap. Cuma jamin mau hujan. Insya Allah muas kan. Dia di dia nanti. Orang pernah di dia jam genep di dia pernah kaputingan jam genep leuwih. Jadi jigana tadi pagi buram teh ngajak teh meo wayah kieu ngarekam. Soalna wayah kieu alus. Allah teh gitu. Kayak geus sore we cenah. Tuh aya sunset. Wih. Gagah. Mantap sunset nya ketemunya sunset. Itu orang di Citambur. Ente balik jam berapa Citambur? Wayah kieu. Sunset mah nya beurang. Kurang bensin sabar deui Jika di pom bensin itu halus sunset
Mahi sih kapal bensin masih gana bar karek ya turun sabar. Wih, halus pisan anjir, Masya Allah. Thank you for today. Tidak ada jam lagi. Mantap dia. Sore. Kecil jalannya kadang mah menyempit Heeh. Hati-hati weh. Tadi kan cilaka kan, wih. Mantap kan? Sunset. Mantap. Samsat. Samsat Kawaliaan. Pada cari. Sejen ke mana? Tarik-tarik teuing. Jen, Oh, Jen, kalem atuh. oh, menikmati. ya, ya. Ente ya, soalnya Jarang terjadi ya. rek putus. Yo. Kurang diharap teh iya bersuara belok kayak mobil gitu. Orang suka bejaan sih Kamera auto kan ayeuna? auto. Ada auto. Tadi mah burung. Jadi bodas we. Bodas gitulah. Ente burung bodas. Wih, garing di dia Mas ya, weh. Oh garing. Ada wae. Wih, Samsat tinggal wih. Oh Yo. Samsat. Samsat Ciwidey. Samsat. Ini ada yang foto-foto juga nih di sini. Remaja-remaja. Mana patengan teh geus lewat. Tadi harap Ya, harap premium. Wih, madapnya Samsat. Wih. Sliding Samsat. Samsat Ciwidey. Samsat Ciwidey. Ini jalan viral. Ini geus kosong. Berarti si Ditutup kayak mah. oh, penting. Teknologi oge penting ningali naon. Asa di senteran ieu. Nu mesum. Loba nu mesum. Kene mesum di kebon teh. Itu modal. Patok orai. Ya, aduh. Asli euy, hulu teu lieur view HD guys. Juara. Cager ge ente ki. Seger emang kena pisan alhamdulillah. Tadi yang telak anginnya. Atau panadol. Tuh, aing balik lagi dia di dalam mah lieur we anggar. Oh iya. Tang ganggu tah. Tawon Vespa. Pemandangan. The sunset. Tadi dia nu labuh teh ya. Iya ya, oh alam. Jadi dia nu labuh teh. Make lepis pra labu teh. Hah? Calanana lepis. Lain kalau bahan biasa. Oh, tuh soek kan tuh. Soek dua nana. Jeung dada satu ieu na. Atuh urang dada sila eta mah cagerna. Make lepis mah bisa katahan. Masya Allah, Masya Allah. Di belah dia kita ngelain di tadi di belah dia. Tah, di lurusan dia Tempat tenggang. lain labuh. Kayak situ Patengang mah pas Rengganis. Tahan labuh tadi dia tah. Dia pisan.
Loba sih nu popotoannya. Coba Wih. jarang terjadi ya mah. Wih. Angkat Ciwidey jarang terjadi. Biasa kabut dia mah. Nginep di Maiman nu kieu bisa teh nya. Hah? Nginep di perkampungan nu kieu gitu. Ya mah rumah ieu PTPN, Rumah dinas. ya rumah dinas. Aya meureun warga tengenahkeun nginep mau sleeping bag sore-sore pieuna kieu kagak. Nah, konon cik orang ke SMP bisa nepi ka tadi Narigul. Parat kayak itu ke laut. Tujuan nama rek neangan jalan tembus ke Pangalengan. Oh, jauh-jauh teuing kan Naringgul. Pan eta di Gambung. Can apa teh can usum Google Maps baheula mah. Tahun Waktu 2008. taya serem ya, longsor baturna 2008 heeh. di kandap. Kebakennya kendaraannya. Coba orang nepi ka Naringgul teh Ta longsor tah batu di asa handap. batang deui. Soalnya paur batu kan Longsor. nyar gitu. Tadi pagi mah eueuh nya. Aya. Aya geus dira eta geus Oh ya. sabulan iyalah. Kamera masih on. On. Kan ketempo tuh ya. Si Ejen ngebetem wae. Tiris, Mungkin dia dingin. tiris asli. Hah? Eta kana anu di tukang atuh duaan. Bade gitu-gitu Ndra, soalnya kerucuk. Heuh. Kayak bisa aya perasaan ke. Penasaran. Ada orang kan gawe di puskesmas, Hah. cekan nggak darahnya. Kemarin teh loba nya nu kada tek HIV. Wih, Selidik punya selidik ternyata LGBT. Loba di kota nya. Loba ternyata nanya di dunia. naon aja LGBT. Nah, mungkin penasaran yang wih, itu ada Chandra. Wih. Ade, Penasaran ya. Apa jenis? taya longsor ki. Taya ya longsor ya. Soalnya Jadi kanan longsor tuh. Nah, ya kan Renggadis ya. Patengang sebelah kiri. Ajo desa etik, Patengang sebelah kiri. Nah, ya kan Renggadis. Jadi ya Kawarengganis lain aya jembatannya. Aya. Ngahijikeun di belah mana jembatanna? aya di jero. Emang tengah nyebrang jalan iya gitu. Tuh situ Patenggang. Orang pernah sekali ke jembatan eta. Patenggang, mantap, itu Patenggang. Situ Patenggang di depan tuh. Oh iya, aya warung. Ah, tulisan sautik. Asing. Jaket ya hana teh nu urang Jaket Heeh. Asli teu karasa tiris. Nangwali kamari pisan di rumah mode. jaket gunung lo ngarang. Salib Jen. Gimana mah ketalapan lah. Bisa sih pilih orang mah. Dena jam genap 2 jam deui. Aman, tidak terlalu malam. Tadi yang celakaannya
mahal. Pas indit kan piraku. Itu orang coba ningali pemandangan sih. Si Ejen nggak apaleun. Aya Kayak ranking. ranking itu Nmax. Nmax, Nmax. Oh nya. Nu di Oh aya rombongan teh. heeh. Heeh. Jalan leutik ke kebutan atuh. Dia mah geus lega di. Lamun balik mah sore kieu nya untuk macet teuing siga tadi lah. Harusnya sih. Bang Ejen kayaknya transfer ke sananya. Aman, yo santai. Emang saya sesabaraha gitu. Coba opat tadi karek gocap. Gocapnya dibalikin deui. Indomie sabaraha, Ra? Terus bae tadi mah ti urang kabeh. Thank you atuh. Jadi oke, Ra? Jadi, Saya Karanca Buaya. jadi. Berarti kudu ngaladaknya jeung urang mah nya. Sih kudu ngedadak. Balesan aja yang ente malah. Ya, asli tahun lain orang nemu rencana ka dieu nya. Oh, terjadi wae ge sabaraha kali ngarencana tuh. Ngeunah di dieu sigana lamun ieu mun deket di Bandung. Jagung bakar gitu, peuting teh. Hari ka dieu atuh. Malam Minggu. Malam Minggu. Naik mobil mah teka rasa tuh lewat tol. Kalau Sarojanya. Soroja. Jadinya tinggal ke mana? Lewat Semarekon. Semarekon, sejauh. Emang hari di Kamojang teh ya perendaman air panasnya. Ayo sakamareun. Lain di eta di kawah Kamojang. Nya di kawana. Kita recommended tuh 3 derajat. Tidak recommended. Kamar bungkul itu mah, jadi lain Kamar. kolam. Oh, Azan kamar. Berarti kudu nyawa penginapan atau? Ada penginapan itu. glamping nam. Hotel ambek teh. Kayak diharap. Kagok. Tah, ka kiri ka Citambur. Tadi yuk. Heeh. Masih jauh tapi. SPBU na di meh teu loba eureun. Salatan di ieu we, Di mana? di masjid SPBU. Ngeunaheun sih masjid mah. Kamera opolanya Oh, penting lah. jelas sih penting ge. Coba view. Tadi view mahal mah. Samsat Samsat. view mahal. Belok-belok sih mana?